Raksaat Production. Cipanon sesutan hela. Saliwat mah, lamun amang nyaritakeun tina masalah naon rupa anu kajadian siga dikaruntagkeun rumah tangga batur. Padahal matina, kuaina rasanya ah deudeuh kamana teh sanajan ka alo, henteu asa ka alo. Keur mah bapa teh teu boga anak, keur mah bapa teh teu boga budak. Ayeuna aya maneh ka pialo atuh aya alusna, turuta salaki maneh bisa dipetakin gawe di bapa. Ngan modal utamana pikeun gawe teh sarupa. Sajabat tirajin kana pagawean teh kajujuran utamana anu kudu dipibanda keur satiap jelema anu gawe. Jujur dina rumah tangga, jujur dina gawe, kitu harti jujur. Ari kitu kumaha, Mang? Naon anu kaalaman ku Kang Herman abi asa teu ngarti? Alasanana. Tina tenang dari mana? Tadina ku Amang mali ceritakeun ka hiji ngaragangan ka tina keur gede beuteung. Sahanteuna di mana-mana awet mangi kanjeri mah sok cuuh ku Cipanon, sok saleuheung anu kana pika ceurik na kumaha lamun pika ngarangsang. Amuk-amukan matak pieraeun jeung piwirangeun. Henteu, Mang. Jadi moal nya? Duh pi bibi. Keune bibi mah di jero. Aya tamu cenah ti kota. Tadina Amang teh moal nyarita sasarabak-bakan mah, tapi kulantaran datangna maneh sorangan tin jadi kieu yeuh. Basa Herman Pre, Amang teh init nyupidan sorangan jeung si Daing. Barang nepi ka tengah jalan, maaf. Nya. Aya awewe megat. Istri Mang. Keras kumaha? Ge tenang ya, tenang heula. Maksudna nepi ka nanyakeun cenah. Ieu mobil Kang Herman nya, popna. Cik Amang teh nya. Dupi Mang cenah. Pagawena. Kamana cadudungan Mang Herman? Gitu ya? Ya Allah, Gusti. Cicing lah, cici. Nya, gitu ya, Mang. Nya, Mang. Lila-lila, nyapok di tungtunganku miapikin surat. Oh. Dupi suratnya? Suratnya, ya kan, nih. Candi bikin, ku Amang oge. Tah saliwatnya cek Amang ini juga ada karuntagen rumah tangga. Padahal, itu seolah-olah Mang yang masih kering ngeharapkan karena gawe Mang Herman. Tapi, serajan gawe ge hayang jujur, hayang bener. Mikanya ah ka pamajikan, mikari deuh ka anak lubak ka datang ngurus bana Mang. Sahanteuna mun marisan teh saeutik demi saeutik Mang kira gerak ka hidep lain kitu. Sumuhun Mang. Nah, terus masalah patula patali cinta geus moal salah. Tah suratna ge aya keneh. Cobi atuh Mang ka dieu keun. Kurang ngajar lalaki mah. Paingan paribasa abdi teh geus beak kongkorong beak gelang naon-naon pake galang satoran ka Mang. Oh. Nah, make kudu jualan nu aya mah engkeun heulahanan anu eueuh pek meuli. Teu mawi ka hayang mah kitu. Waktos nyarioskeun bade borongan tilu dinten tilu wengi teh. Eta teh uin teh teu nyanak artos. Kalayan alasanna teh cenah nu ngaborongna teh kabur. Nepi ka abdi teh ngical Kang Kalung. Anu disangakeun artos ka Mang teh. Nah, panitia geus menunjukkan karuksakan, ruksak rumah tangga, ruksak bana, ruksak kalakuan, mangka pamajikan gede beuteung. Nya, mangka salaki beger, mobil teu kaurus, setoran teu beres, nu aya dijualan, ieu teh geus menunjukkan karuksakan. Nya. Teh surat nagere. Oh, Mang, abdi teu lami atuh ayeuna abdi dek mulih we. Namun bisi salah da abdi teh nya ari geus rumah tangga teh emang geus rarabi geus dewasa. Tapi ngarumasakeun abdi teh masih kene sepi ku pangartituna ku kabisa. Menta saran ti Mang kumaha alusna? Aya alusna kieu. Awewe mah pokok kahiji ulah ari menta diserahkeun mah. Ngan ari pangwarah mah kalalaki kudu aya. Supaya didaguan insapna didaguan nyaahna. Geu dimaksud ku Mang. Ayeuna mah maneh mah geus menta beres we ka Herman teh. Hartina beres teh abdi diserahkeun. Islain. Minta beres teh supaya kumaha bae jalanna supaya Herman init ti mah. Sanggeusna Herman init abdi ngalih ka dieu ka Mang. Oh, entong salah. Di ditu we. Tangke kumaha Herman teh? Meun hirupna terkatung-katung lantak tintik kaligeuh ka ditu teu nepi ka dieu teu tepung. Akhirna ke balik deui. Di mana balik deui? Kakara ngajakeun panalekan serahkeun ka bapa. Ge ku bapa ditalek ku sabeutan demi kainsapan jiwana. Ya. Nya. Nya gitu kayak tuh Mang. Permios. Eta surat lu dibawa ka ditu. Engke salah deh.
Minta juga abdi kita mongkel. Ulah. Aik itu masalah kayak emang usalah. Sekalian. Mang, ayo. Jung. Kade. Kumaha cenah bejana, Tin? Kumaha cenah bejana? Naon alasanna pangna akang dieudeunkeun? Ayeuna mah Kang, utang make loba carita naon lah. Geus teu guna ci panon hela sanggeu jadi hiasan unggul. Abdi mah ayeuna menta beres. Bral akang marek kawetan naek ka kidul ka kulon jung. Tina, lamun kitu anjeun salah. Keur mah akang dieudeunkeun gawe awak ruksak duit teu boga. Setoran belaan jualan barang nu aya katurug-katutu pamajikan musyrita ini ngajak pepegatan menta diserahkeun mangka anyen teu keur gede beuteung cingsing panjang pamikiran de kumaha ya akibat anyen bisi kaduhung di akhir hanyakal tina mangsa nu bakal datang dibahasa nyaritakeun setoran anu-anu lamun abdi kudu blak-blakan kira-kira akang teu maotos singgung jeung amak nyaritakeun teu boga setoran sapoe kuatan geus nyaho. Aya borongan tilu peuting kaci amis geus apa? Akang teu ngarti tina. Keukeuh akang kudu disalahkeun? Keukeuh akang salah. Lebah mana akang salahna? Puguh we akang mah enak mah suka seuri lanca seuri. Oh. Tina. Ya, bisi akang hayang nyaho. Alasanana ti pakoja teh mah serahkeun surat. Basa akang eureun Pak Koja mawa kol ku sorangan teh dipegat taku awe teh tah geus kurang aja. Saat production. Engkang teh ieu kan mobil sorangan kumaha ka awe teh? Sumpah akang teu. Sok kitu. Mobil deungeun-deungeun ge kulit diakukeun mobil sorangan teh boga ka era teuing lain ku dua mulang tarima ka pamajikan ka etakeun teh. Cing atuh sing boga pamikiran akang teh pamajikan mah kurang kumaha bae ada dongkoan kalau jadi kolot sorangan. Hayang aya ngajujurkeun salaki, hayang modalan salaki, mun ningali salaki lugah ligeuh. Sabalikna akang sorangan ayeuna. Eueuh pisan mulang tarimana teh ku jalan sarupa kieu duca. Cing sing lantip teh keur kitu teh atuh. Untung nyahoan ku pamajikan mah mana naon. Kumaha mun ka nyahoan ku dunungan geuning aya buktina kieu. Pamajikan keneh nu ripuh mah. Tong ada hem. Coba pamikirkeun. Paribasa jual kongkorong. Paribasa jual gelang keur setor. Madul buktina tilu poe tilu peuting mun kaborong teh meureun selang-selang we jeung si kurang ajar. Pamajikan mah di imah mah kayak mungkeun gede beuteung. Ngadaguan salaki nempo deui tina panto unggal gerung mobil ditempo. Salaki mah ngeunah-ngeunah we jeung nu burung. Salaki mah Gusti meuli pisan sanana ka pamajikan. Komo alamun cara batur akang teh beunghar saliat bae mobil sorangan mah teh leuwih cacak bari jeung kitu ge geus nincak ulu. Tina. Tin. Si jowongna teh nya megat mobil beureum. Marukna meureun maneh. Padahal nu boga mobil. Kos nu heueuh ngakukeun mobil sorangan agableg eueuh. Klik-klik, poya-poya, tilu-tilu peting. Ternyata kongkorong pemajikan ngalayang. Ngejegor sama poe. Jadi si daing gua aing, kenapa lo? Gua dibelah ulu nasaruhana yang kerek-kereknya. Tina. Kan bawaan pakaian gara balik. Dai mah lagi menangin maneh na. Ketinggal warisan di kolot iya. Kurang kumaha coba kesalah kita. Dengar rungsing hayang imah itu. Supaya dipenta bener we jujur sakitu salaki teh hayang nurut ka salaki teh pikiran teu sawah satik-satik ge boga hasil panen cukup atuh sakalian keur panen mah kitu sataureun tepung pikiran teh mulai beas saumur lagi hayang pagawean bela anu dongkoan kalau jadi paman akhirna akang mamadi pisan sumbalatna Tina Sok kali ngomong naon, lain ngadeh emae. Tina, naon harus dipigawiku akang hampura. Waktu nak terhampura, balik.
naon bae? Cik itu. Sudi. Sudi, ini. Tina. Dua dampal yang akan tu memperak mentah di hampura. Salah jalan pika pae, muang. Jadi, lati mata kau peringali awe bangka yang bungka yang ngerenang gede betul. Ayah ada yang nulacir, nulunyuk, dan tina lewih tiai. Kongkorong gantian, ladang pare teteh. Tetari mah menang nyupir kongkorong lain. Ladang pare nutongoh nupangkalan sawah. Gelang ladang kelapa. Tiga anakku batur gini menang salaki, aing menghargaan lah salaki. Gini kongkorong nganyakin sabarahan neng agaleh. Saanu, kayak ngenamangan padahal mah ngajual pare. Tapi akhirnya salaki mah. Ada ngenamangan teh aku cukup kerpake manehanana guta ganti lepis itu. Iya rajin bagiar nyupirinnya. Gitu weh tiba gelah meren peribasa mogok, peribasa mogok. Karasa ayo nama gue segala beak, segala ewe. Akibat jaga-jaga terhina terasakan kemana gerak Herman sih buka pemikiran. Batu baru punya misteri kan, bapak jikan mesang terambil lu cerik, senang lu tengena. Kok kalau lain bukti kan lah buru-buru. Gelang. Sing ingat begitu aprok mana yang tegeni. Yang gak wera nama bila anu kumaha segala dijual. Tina. Akang ingatkan emang sabah lah. Tak perlu. Ini. Tak bawaan tas. Tak butuh pakaian lelaki. Terang ambihan pakaian lelaki. Sambil bawaan. Tapi budak mulai kandung. Ayo lah nyambit-nyambit ke budak sote. Cetak rek inget kayaknya akang pembajikan. Nyak anak mulai kandung di kamari. Sing jujur. Kayang sing bener. Meren menjadi dulur oge. Kerma benghar dipercaya lebih tik itu oge. Mis contohan sodekah gitu. Komo mun salah batur jutaan ratusan ribu mobilnya sorangan malah teleuih minculakna teh. Akang kudu ini Tina. Ini Tina naon akang ini? Pakaianku akang dibawaan. Cik. Ini teh kudu puguh aturanana. Ini pisah geus salilana. Atawa kumaha? Kana naon? Kumaha-kumaha ge? Ruboes nu akang di mana, Tin? Rek nyupiran awewe. Ah, bawa. Ti gerang jenggot di si burung. Paingan saya teh ka aing tinggal di puahe. Borongan maknya lu enggak borong kabur. Atuh. Tak teka harga paingan, ngimpi benok lengit, murun gitu, weh. Sok laju, impian deh ngimpi benok lengit, teh. Tak samping kaduruk, kusti jalan, deh. Akang ini. Jor. Kudu kamana kuring ini. Tetega ninggalkan pemajikan gede beting kekosok dan ciri. Tapi dah kumaha atau kuring tadi arah. Kuring lempang sejauh awal nyusulan liuk di liuk deh. Kamana kuringnya kudu ini. Mun kuring boga pelet mah majikan deh ke kuring di pelet. Sidang hampura kan rosak kuring sinaka pelet di ke kuring. Adik kudu pegat makmu. Kunaunnya majikan tentu nyusulan lompat. Ah, balik dia ke api-api. Tapi era kuring joli-joli. Oh, ingat waktu kuring kenamangan teh ayah aki-aki. Makin nyeritakan, boga pelet jing asihan, cingko kuring dicampurkan. Oh, karap kuring kudu nyampurkan, rosmiati mah, dan menunjukkan akar usahkan, si horeng jila mama insap tiga segala beak. Ingat tiga segala beak. Ki, yang nyaho ingat keneh imah, dicimaung ku kuring kedatangan. Di ujang ieu anu aya karangan pipina di mana? Abdi di Ciwidey. Ciwidey. Cuma ningali dambal yang mana? Urang kungsi nyandungnya bakal eta. Oh, sepuh mun ge. Nah, nya mah nyalakan ya.
Biadapun ima ulang ayah kulah burung oh sayang. Nye. Mohon, mohon telepat ki. Mohon. Ulah-ulah aja ya ulah. Amun awak apa kan weh? Mohon katakan. Udah dia 14, 7, 8, 25, 6, 7, 4, 2, 3 dengan kunyuk. Urang ayahnya usaha kekayaan kumaha. Rumah wih abdi teh jantan ki kekayaan mogok gitu. Modal ayah. Modal ayah. Tapi abdi teh seep modal kamari modal 7 juta seep sadayana. Nah, ieu cek hitungan aki sameh eueuh modal ayah heula nya. Mohon ayah heula meh. Nya ari. Ye, bener. Mau nyalahan aki ngomong ye. Ini kia ye. Ye menyan ye. Seungeut pada maghrib kurilingkeun ditepas tuluy ka imah. Lilana 1500 kuriling. Kira-kira lieur we urang. Tuluy ieu pelakeun deukeut bolang belah kencai tanggal bolang pelakeun ne. Keur melakeunana ulah aya ucing liwat. Sumuhun. Lajeng nangge beunang ditasakeun saminggu juga-juga anu mercaya we ka urang. Mun atuh abdi teu lami ki. Nya. Ieu kangge eta we ki meser-meser bako. Ah, dong kikieuan. Duh, euy beureum euy. 100. Nuhun lah ieu. Keun nisia meuli supaheun. Ki mangga? Mangga. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Enggak, kagus saya lebet teh lah. Bisa bisa kamu sih gitu. Aduh, minta adik loba saya mah pasien. Aduh, pasien tapi kang alit gitu. Lah. Itu zaman kode ge loba kana pasien mah. Ayo Ujang di mana? Eh ke heula ada laki miun awe we. Ye di mana? Abdi di nagreg gi. Entong tarik teuing, laun we. Aya naon? Nya eta abdi teh dagang sisi jalan, dagang loteknya. Ari barto-barto mah kitu panglakuna saeutak saeutik kitu si Hui. Lah warung si Hui we pedah lotek sok ledok ku Hui. Saeutak saeutik si Hui, si Hui, si Hui itu ya si Hui we kabeh nyebut si Hui. Nah belah ditu teh aya dina dagang enak anyar. Lotek uleg jeung sajabana. Nu baranya teh robek kan itu ka abdi kurang. Tah kumaha we carana kitu urang bagi dua we hasilna mah. Geus kaharti ku aki. Nyai dilahirkan berang peting? Siang. Jam sabaraha? 8 cenah. Bahasa urang dijudukeun inget henteu? Henteu. Oh, kurang ingetan atuh. Coba ningali dampal leungeunna. Iya. Yeah. Ah, nyambak leungeunna wewe mah euy. Ngegeleser aduh ngapa ya aki ajang merak deh ini ajang di pasien dawe wewe kabe nung lalaki nyabak lalaki mah nyabak tak gaji ada tulang atas ki oke lah ayo ngaran sa dia eh dia hari di kampung mah ketuk neng iya nyawatan neng iya oh neng iya kenal lotiknya nya lotek atas, lotek siupan. Siupan atas atau ge kangkung jeung sajabana. Besok ngarujak lotek ngarujak ludukui. Ah, akim. Bisa urang laku deui cara sesari. Manaon eta? Seureuh ki. Seureuh mah aja kudukeun nyupah nini mane. Yo yo, si aki dibere. Nah, ieu menyenye maca jampean 3 kali. Jampeanana kieu. Catetkeun dina hate sing apal. Tuliskeun lagi. Heeh, yeuh. Kieu jampreanana. Gede kudu apa? Meuli gaos jeung sapatu di pasar poe kamari, ari ngaos ulah buntu kotek tak di pribadi. Ji, eta 3 kali baca eta. Di mana-mana rek hees maca deui. Hayang udud ku surutu bako tampang leuwih gajah, hayang saur anu tangtu ulah sok tuna talatah 4 kali eta. Eh? Eh? Tah, ai mah di mana? Tina grege abdi mah deket Bataen. Bataen mah anu urang ancol aduh ginyaho wae nya budak teh. Nya. Bata panghadena we di nyaho sama aya. Aduh mantuan, syukur ai mantuan. Nya kitu nya ki? Nya. Heuh. Ya Acep di mana? Abdi supir teh aki. Anu baheula kungsi datang. Maksud abdi Bintal abdi jubah lubang, anu kantos aki milu kena mobil abdi tika kantun dompet. Oh, si Agus yang om mobil berumil kisinya. Semohon. Syukur, eh salam caget. Pangesto. Duh, kegeran ini siya. Ma,
Nu kumisi aing namahan 5 perak teh. Ayo, najok ke tengah tinggalin dompet. Aing kitu ujang ka pangi dompet aing teh. Henteu Ki, kudu dipangbelarian ka itu ka dieu oge. Heeh, moal ka pangi da si Korentin na pesa kolor nu aki keneh di tangan teh di imah. Meni era ge harita. Syukur ah. Nu mawe Ki abdi teh engal we. Aya persoalan rumah tangga. Abdi teh kasalahanna masa etik. Jadi perkara awewe gitu biasa malum supir ku abdi teh dibantun biasa awewe teh kitu duga rupi-rupi kitu teh kedah dicariusin panjang panok mana akhirna kanyahoan kitu ku pun bojo anu akhirna abdi anu diusir ku pun bojo dah kitu nage bumi anyanana di abdi usaha nurut ka anyanana ayeuna abdi gawe dieureunkeun ku pamajikan teh dialah abdi teh jadi lantak lintik weh kieu teu puguhnya jentul di langkung aki atuh lah margi aki nu tiasa kitu ngadamel syariat hakikatna angin gusti. Geus mah sanghayeun awewe anu basa deukeut aki lah. Ya, anu aya karang di nebeung. Muhun eta Ki. Saadet teh. Rosmiati. Heuh, da ingin nyaho teh atuh urang ranca seuri. Nya maksud da basa dina wayang aya lajoblak gulon mehanana geuning. Kacingali we ku urang. Geus mah nyalahan eta. Sumuhun Ki. Hei, ada-ada wena mah pantes geulis, boro-boro maneh aki ge Januari hate mah. Ngan awak geus Desember. Adi kitu, sumun supados abdi pun bojo teh supados sadar gitu. Ya, oh tapi banyak gitu aki mah. Anjeun sareta, sareat jungkul. Upami duwi ka tiasa abdi uih di ka anjeunna nyupir deui kitu. Aki tong mayar saumur hidup ka abdi milu kana mobil. Rek unggal poe mimilu teu naon. Oh, kudu ngeneekan aing milu ngapoe mah. Sangaranna bojo urang anu aina teh anu ngusir urang. Tina. Hah? Tina. Oh, Tina. Tina. Aye junjungan urang ngaranna Koja. Pasti di Koja. Sanes Koja Ki. Koja. Sugan urang nyaho dilahirkeunana poe naon dina? Salasa. Hah? Salasa. Salasa. Tina dilahirkeunana teh ningang poe ngajuru. Salasa teh ningang dinya sate. Anu ningana wae mun aja. Anu siwasa ulirat tandana panjang sunungi sabda uninga malabak tidak ningasi wong asih aja katara. Kumaha Ki? Minyak seungit ieu nya bawa ti aki ke Mandali Roma. Ayeuna maneh datangan pamajikan api-api we. Api-api maneh minta dihampura segala kasalahan rek insaf arek bener rek jujur moal migawe hal-hal anu teu diingini. Ya? Teh ieu minyak dipakena dina samleh kenjaka tuhu dina cangkeng dina tuhu dina mun-munan dina umuncangan ramo 5 kabeh dipasang minyak. Tuli dikecelakeun kana genggerong nya mun bisa ieu minyak teh dihakan jeung gleb jeung ples-plesna. Aduh moal keurak atuh Ki eta mah rek tirak rek moal paksakeun leg-leg we nya da ieu nu geusoan cadana dikubur Ki lain dikubur diteleg di teu meunang dipeupeuseukeun. Aduh sakitu gede na Ki eta terserah maneh lah tama eta mah rek nu geusoan mending nu munding mending nu geusoan. Ya, nggak bisa lagi kicau, baru orang mending mari pupisan. Duh, lajeng kumaha. Nah, iya menyanyi setengah kilo. Kumaha kan? Dibelum Ki, endong dibelum. Jadi kamu ku batur, ya di gerenyem we, biasa di dahar. Ya, kudu beak 1.5 jam. Bisa yang nama samaran we, uyahan, gulaan, goreng bawangan, ya. Semuanya. Asa bentan tenu sanes Ki teh aturan teh. Sio banding ku alus supaya pamajikan urang jor-jor berdag. Nya. Dupi eta. Eta batu alik dikumahakeun. Nah, ieu batu alik ulah leungit bawa di Bali ka dieu nya. Datang-datang di engke nepi ka ditu batu alik teh cabak we na jero pesak entong dibijilkeun ngatara toelan we na jero toel. Da ka toel tina pesak ge ka toel teh. Geura toelan nya. Sumuhun. Teu aya dina naon Ki, abdi teh teu santiasa masihan artos teu aya. Ah, teu naon lagi mah soal duit-duit kitu ari eueuh mah eta ge. Ari kitu
Semua nak duit dah tergaduh artos ki, mawa kamasihan artos. Tengah naon, ai duit-duit kitu mah eta heula baju ka dieu keun atuh. Tuna di dieu, ari eueuh duit kirim ka Akim, Akim mah tenang naon baju heula mah tenang di dieu atuh. Mohon atuh ki duit teh nyenak dua rangkep. Aduh, anu sanes sabar masianan ki? Anu 500 sorban mah 1200, ai kaos sangsang dipake sabaraha eta kirana? Lah mikir ki abdi ka deui, ka deui urang bohong make perjanjian atuh. Ki mangga? Nya ayo. Hei, didungakeun nih, sing salamet berkah. Cingku kuring rek dicoba. Kalawan kuring ngadenge beja ayeuna tina geus eueuh di imah. Geus aya di imah nepak koja. Kuring rek kaluas-luas maneh datang ka maneh. Dedeh teuing tina pamajikan Akang jeung budak nu dikandung. Saha abdi? Oh, Herman. Hai Pak Jero. Tin, Tina. Abdi, Mang. Salah di mana? Kang Herman macan. Tina. Tismat poye saksi na bumujeng langit Akang hampura. Moal megawe deui jalan anu serong sarta. Akang teh geuning boga rasa jauh jeung pamajikan, jauh jeung anak nu bakal kaluar, jauh jeung emang rasa balangsak miskin ngaligeuh eueuh kang. Tina kudu panjang pikiran kasalahan Akang sakit tu kudu gede hampir. Lamun kekeh Tina rek ngabatu. Akhirna lamun Akang nepi ka jauh rek kumaha budak nu dikandung. Henteu cukup kulo babana jeung harta. Leuheung kulo tik budak geus kidé nanyakeun bapa saha bapana. Lamun pisah antara Tina jeung Akang, kumaha engke rasana Tina? Kang, Kang Herman. Biasanya nama Amang kitu soteh ngadoja ka anjin, Herman. Supaya anjin insapnya syukur anjin yang sobalik pikir mah teh kituna geda anak mang beureun. Ini mah tergantung Tina. Perkara mobil teh kituna geda dipasrahkeun ku bapak ka Tina. Bana bapak teh bana Tina dapuk ku bapak teboga anak. Ngan nyieun kalakuan kitu soteh nyieun tindakan kitu supaya maneh insap. Nya mang abdi hampura ayeuna moal deui ngajalankeun kitu. Kumaha Tina? Tina naon Kang Herman? Eta mah pelajaran keur Akang we. Ku abdi di hampura tapi ingat ulah sakali-kali deui. Abdi geus lamun teu keur ka kandungan mah teu sudi abdi kudu balik di ka Akang. Tapi kulantaran abdi rek boga budak. Sok leuheung budak keuleutik aya geus gede masuk nanyakeun bapa. Kumaha pitanggung jawabeunana? Teu saeutik anak nu katalangsara anu papisah antara indung jeung bapana. Aduh syukur Tina. Sok ge dipikeun dihareup Herman. Sok tadi dinya. Tah aya nama urang geus ngeuna pek mobil pake deui Herman. Sing bihara-bihari beral aya nama geura mulang deui. Sing rutut raut rumah tangga bapa teh hayang ngadengena naon sing aya dina bagja anu utama.